Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padahal karek jam 9 tapi nemalan jiga nu hayang hees. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira-kira teu ridho mah entong. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Kalayan nyebat nyebut nyebit asma Allah nu maha welas tur maha asih, henteu pernah pilih kasih kanu bungah kanu sedih. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Gopur nu maha ngatur di handap miwah di luhur, mikanyaah ka jalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Sholawat kali salamna Allah mugia ngocor ngagolontor ka jungjunan urang sadaya, suri tauladan nu tauladeun pigura piguru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para asatid asatidah, kori-koriah, mubalig mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, bapak kiai miwah santri, hormatin simkuring, guruaneun pikeun simkuring, ais pangampih pupuhu lembur, bapak kades kadus RW RT BPD lebe tur LPMD, ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun ibu lapar hayang naon? Lamun ibu lapar, tak kira-kira lamun ibu lapar hayang naon? Oh, dahar. Nah atuh ieu teu dalahar. Jadi saban-saban jelema lapar tangtu hayang dahar. Tah hakikat agama teh urang teh kudu lapar karena agama ngarahayang diajar dina agama. Mata hakikatna ieu teh pangajian sebenarna ieu pangajian hayang naon? Lamun nu lapar hayang dahar, lamun pangajian hayang naon? Heeh, cek bibir mah hayang ilmu, pan cek hate mah hayang lalajo urang. Sabab lamun urang cek pangaosan hayang menang ilmu, tak ibu teh da geus baroga ilmu. Malahan mah kuring nanya, ibu aing ngomongkeun batur dosa? Tuh, geus apaleun. Ai sirik ku harta batur dosa. Panas ku pangaboga batur dosa. Ngewa cua geuleuh keumeuh ka batur dosa. Atuh naha teu eureun. Tah berarti urang teh lain teu boga ilmu, baroga ilmu ngan teu apal cara migawe ilmu. Apal Islam tapi teu apal cara migawe Islam, matak teu saeutik nyaho kana agama Islam tapi pasea nu teu diajarkeun ku Islam. Nah, umat Islam sok pasea padahal eueuh ajaran pasea. Berarti urang teh apal Islam ngan teu wawuh cara migawe Islam. Apal Quran apal ngan teu apal cara migawe Quran, matak teu saeutik lekoh maca Qur'anna tapi lekoh ngaragrageun darajat baturna, lekoh maca Quran lekoh ngaledek baturna, lekoh maca Quran lekoh kana nyigeung perasaan baturna. Di mana lekohna? Karek lekoh ucapanana can lekoh eusi hatena. Well, oh, geus rada keuna ku sakitu ge tah. Mun ditanya cinta Nabi pan pangheulana ngajawab cinta Nabi cinta. Lamun bener cinta Nabi, nah yatim diantep, miskin diantep, jompo diantep. Jadi lamun urang nyebutkeun cinta Nabi, yatim diantep, miskin diantep, kuring nanya, Nabi nu mana nu ngantep yatim? Gening urang teh karek sesebutan, karek omongan wungkul cinta Nabi, ari yatim diantep, miskin diantep, jompo diantep. Padahal Nabi mah ngajarkeun kudu nyaah ka yatim, kudu nyaah ka miskin, kudu nyaah kudu nulung ka nu butuh, kudu nalang ka nu susah. Kakara nyebut cinta Nabi katempo hasilna. Ieu mah cinta Nabi jeung dulur teu akur, jeung tatangga pasea, kasalaki popolotot. Nabi saha nu ngajarkeun kitu? Nabi wir meureun. Cinta ka Allah, cinta. Lamun cinta ka Allah tapi naha makhluk Allah bet dihinakeun, padahal Allah nyiptakeun makhluk teh lain keur dihinakeun, keur silih mulyakeun. Tapi naha ngomong cinta ka Allah tapi sakapeung urang sok silih hina antara urang jeung urang. Saban-saban manusia ngahina makhlukna Allah, hakikatna mah dirina keur ngahina pangeran anu nyiptakeunana. Kahartos. Duh, abun ka ustad nginum ge kuat anjir sadus we atuh sakalian. Ngarah urang balik ngerebek. Ya tuh coba-coba. Bener euy ka ustad cai susu, cai ko ah lieur aing. Nah, ari eta nu tukang kuat eueuh gitu. Aduh, ampun, ya inuman kuat loba-loba teuing. Kopi opat, aqua tilu, eta genep. Buah dianggap muning aing mah. Keun bae. Tuh. Mata hakikat ilmu teh nu dirobah tina ilmu teh lain tiung. Nu robah tina ilmu teh lain wujud, nu robah tina ilmu teh lain bahasa, nu robah tina ilmu teh lain awak. Tah nu kudu robah mah eusi hate. Bahasa dirarobah boga ilmu pan jadi umi abi anta jeung antum. Padahal sunah mah sunah we atuh. Lain ulah nyebut umi jeung abi pek bae teh teuing ai bisa mah ngan punten ai keur ngeunah hate umi abi ai pasea cucungik sia. Tuluykeun we dina bahasa Arab nu bener atuh lamun deuk milih bahasa Arab. Ilmu teh lain ngarobah tiung jeung baju, lamun ilmu ngarobah tiung jeung baju pangajian teh riweuh kudu haben meulian baju. Senin warna bodas nganyuk bodas kabeh, Salasa hejo hejo kabeh, Rebo beureum beureum kabeh, ceuk salaki teh eureun ngaji teh jangar kana babatok haben meulian baju. Padahal ilmu lain, ilmu mah lain ngarobah baju, lain ngarobah penampilan, lain ngarobah awak, lain ngarobah wujud, tapi hampura ilmu teh kudu ngarobah eusi hate nu sabenerna. Matak goreng kacida jelema baroga ilmu tapi pasea alanger keneh gerateangan ilmu nu mana nu nitah pasea. Weh. Ah, ku sakieu ge geus kajekok atuh. Nya. Hakikat tina ilmu teh kudu muncul sifat robah eusi hate, nu sok ngewa jadi tara, anu benci jadi tara nyaci, nu teu akur jeung dulur jadi alakur. Tah hakikat ilmu teh di dinya sehingga batur bakal lalajo, lain lalajo ingkigna, lain lalajo ngariungna, tapi batur bakal lalajo ahlak robah sanggeus ngajina. Matak pertanyaanana ieu teh rada ngaji, katempo ku batur, katempo kadenge kadenge karasaeun teu ku batur. Teuing ngaji anger, goreng anger, ngaji anger, pedit anger, ngaji anger, ngewa anger, ngaji anger, panasan anger, nu kitu ngaranna ngaji, lain nu kitu mah ngaji prek. Da lamun bener edek ngaji mah kudu ngahasilkeun tilu, kahiji ngaji teh kudu ngajirimna dirina, kadua ngajinis dina rasana, katilu ngawujud dina bentukna. Ngajirimna diri, tah ladang ngaji teh kudu ngajirim dina diri. Ai Quran teh kumpulan huruf, nu dibaca huruf matak tina huruf kudu aya anu hirup, maca huruf kudu aya nu hirup, naon nu kudu hirup sanggeus maca huruf hate. Jadi urang geus maca Quran teh hate teh jadi hirup, peka. Bisi batur susah pek talang, bisi batur bingung pek tulung, bisi yatim hayang sekolah pek sakolakeun. Jadi peka sanggeus maca huruf, ulah ai kana maca huruf palalinter, ari maca rasa batur teu pati pinter, akhirna teh alus maca Qur'ana ngan goreng hirup jeung tatanggana. Wow. Alah, karareuna ieu ceramah euy, beda we jiga nu kasalinireun ngahuleng lagi. Tuh. Ngaji huruf teh kudu aya anu hirup. Ngaji huruf ngaranna Quran, contoh leutik, ngaji huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Pan teh kumpulan huruf bi ismi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Bi ku kudrat Allah, bi ku izin Allah, bi ku pengawasa Allah, bi ku keagungan Allah. Alam dunia diciptakan ku Allah ku kawasa anjeunna. Alam dunia diciptakan ku Allah ku takdir anjeunna. Alam dunia diciptakan ku Allah ku keagungan anjeunna. Matak ieu dunya lamun hayang aman caricing manusa nu nyicingan ismi dina asmana. Caricing nyicingan ieu dunya teh ku asma Allah, ai asma Allah da eueuh asma Allah nu goreng nyaahan, asihan, deudeuhan, asa kampura, lembut hate. Tah ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mumin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabar, ya Mutakabir, ya Khaliq, ya Bari. Allah teh cokot ku urang teh aya Allah teh boga sifat Ar-Rojak, ari Ar-Rojak teh maha pemberi. Lamun urang cicing di alam dunya hayang mere lain hayang dibere. Pan ieu mah kenyataan Ar-Rojak dibaca tapi nu beunghar hayang BLT. Aduh. Pan Arrojak teh maha pemberi, artina cekelan ku urang eta Arrojak teh. Allah nyiptakeun alam dunia, urang cicing kudu jeung ismi jeung asma Allah. Arrojak maha pemberi, maka di alam dunia ieu teh pek usaha sing daraek sangkan urang daek mere ka sasama hirup, ulah nyangsara diri. Ieu mah dina Islam teh tani embung, ka sawah embung, melak jagung embung, wiridan weh. Wiridan teh ya goniyu ya goniyu ti jam 7 nepi ka jam 7 bari geus 7 tahun da ngadon modar keur maca ya goniyu atuh. Cing berasok eta wiridan teh jawab ya goniyu wahai Allah nu maha beunghar penta ka anjeunna da cek Allah teh ud'uni astajib lakum pek kami pek anjeun menta ka kami ku kami baris diijabah. Ya goniyu wahai Allah nu maha beunghar beungharkeun jisim abdi, maka Allah ngajawab langit geus diciptakeun jeung hujan jeung awana, bumi diciptakeun jeung tanah jeung hamparanana, cai curcor cai tiwahanganana, anjeun tinggal cicing dina kadaekna. Tuh nya aya jawaban. Ibaratna gerhana hayang nginum, ya Allah Gusti Robbi abdi teh hoyong ngaleueut, muga-muga we eta cai ngaleyang kana baham nepi ka kiamat moal jadi Pak. Usaha atuh kumaha usahana tak ieu leungeun cekelkeun kana gelas tagek heula diuk tuluy suruput padahal mah api-api hayang nginum. Pan jadi kukuring menta ka Allah na hayang ngaleueut kunu hajat disadiakeun leungeun geus boga gunakeun tanaga cekelan bebaskeun beres. Ieu mah ya Allah Gusti Robbi abdi teh hoyong ngaleueut cai geus aya ngajedog we moal asup jeung gelasna moal. Mata kudu aya ikhtiar jeung usaha. Ya goniyu wahai Allah nu maha beunghar, jawabanana cek Allah teh langit diciptakeun awan jeung hujana, bumi diciptakeun jeung amparna, bubat bibit geus diayakeun tinggal maneh cicing dina kadaekna. Kahartos. Tuh. Matak ya rojak wahai Allah nu maha pemberi, urang teh kudu daek usaha pan kaituna hayang loba barang bere. Tah ieu ngayakeun ekah pan ekah teh kudu muncit domba jigana urang dahar jeung gule jigana mah teh. Dari ekah eueuh gule mah lain ge ekah piraku jeung hulu kelenci atuh. Ngaran-ngaran ekah teh meuncit domba, aya domba teh kudu dibeli, samemeh dibeli ge kudu dipiara. Artina aya proses, lain ujug-ujug daging nu dituang, lain ujug-ujug domba anu badag, aya proses Pak ti orokna eta domba diparaban nepi ka iset gede hargana ge jutaan, dibeli we ieu kunu hajatna, tah artina ieu teh prosesna. Kahartos. Tah ayeuna ibu hirupan ieu teh proses, proses ka mana? Proses deuk maraot. Matak lamun aya tetangga maot teh ibu teretegen hate, ari urang deuk iraha gitu. Sok tanyakeun ka tetangga, urang iraha, cek tetangga jug maneh heula. Maot teh proses gambaran hirup eger urang jeung ngaran-ngaran maot teu apal di mana, teu apal saha, teu apal waktu, teu apal keur kumaha. Teu apal matak wala tamutunna illa wa antum muslimun cek Allah teh ulah maot kecuali keur kaayaan pasar Sumerah ka kami, matak ulah coba-coba nyieun ka gorengan bisi maot keur kaayaan goreng. Beres salat tong make jeung ngomongkeun batur, naha leuheung-leuheung keur salat dicabut nyawa meureun lulus ka dituna. Coba bubar salat beledag ngomongkeun batur sarolat atuh oi kos nu haram jadah kos begu maot weh man rebuka naon bagong kitu ka malaikat teh. Kade Pak, matak urang teh 24 jam teh kudu cicing dina pasar Sumerah ka Allah, ulah pernah nyieun kagorengan saeutik-eutik acan, sieun jeung keung lamun maot dina kaayaan goreng. Kajeun ibadah ribuan tahun, tapi maotna dina kaayaan goreng, nu goreng eta bisa ngahapus ibadah nu ribuan tahun. Bener? Ayeuna goreng ribuan tahun, goreng 50 tahun, tapi deuk maot si eta nyurucur cai panon ngeclak cimatana Gusti. Nyesel abdi teh nyieun dosa jeung doraka ti baheula nepi ka ayeuna asa poek alam dunya hirup teh geuning kieu keneh tobat Gusti dekul si eta salat beres salat maot sawarga bisa jadi dibikeun ka si eta Pak. Matak tungtung hirup tong sok monis kalakuan batur naraka-narakaan sabenerna urang teu bisa wawuh jeung malaikat. Oh ini mah ka batur teh neraka kanu teu ditiung aduh eta calon neraka keur leumpang gitu. Batur teu pangajian dah pinarakaeun entong kitu. Da tungtung hirup mah Allah boga pengaturan masing-masing. Nana gerhana dilalajuan ku ibu teu dikopeah tenang tong gujrud engke geus daekeun nu sameter moal burung dipake. Alus nya nu sameter dipake moal nyuluduk di dieu tah. Keun we da setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Pan ibu ge baheula tara dijilbab, geuning ayeuna mah daraek. Heuh, jawaban teh geus karolot teh. Ayeuna aya budak ABG tara dijilbab, buuk di bareureman, rok pararonok, tong dibisani pinarakaeun, aya keneh proses, mungkin tahun hareup, mungkin bulan hareup, mungkin tahun nu bakal datang. Justru nu paling paur mah jelema salah mah tigebrusna kana bener, tah kade jelema bener tigebrusna kana salah. Matak tong keung ku jelema nu salah, tikusrukna ge kana sebener. Nu kudu keung mah ibu, lamun kuring nana gerhana dianggap bener, ibu kudu hariwang ku nana gerhana. Naha bisi tigebrus kana salah. Sabab loba nu jadi ustad jeung kiai tikusrukna lain kana bener tapi tikusruk kana ngaco. Ah, geunah euy. Heuh, poho poho well teh poho. Bejaan atuh poho. Tuh. Jelema salah kapanggih. Da geunah teh jelema salah kapanggih pan bisa eureun tina salahna. Naha da kapanggih. Nu paling paur jelema salah nepi ka ayeuna teu kapanggih-kapanggih pan akhirna teh deudeuyeun. Bapak ngalaman beger kapanggih ku pamajikan nepi ka HP na di blender, dipekprek ku palu, ditonjok ongkoh, irung nyengsol huntu beak. Edek beger deui. Moal, naha huntu geus ludes. Tah nu paling paur nu hadir di dia anu beger ayeuna asa nutup diri, asa rapet dikunci teu kapanggih-kapanggih. Enjoy we ka mana Pak pangaosan si horeng mah datang henteu situ mah diher we di nu ngora. Engke geus kolot kurumuy aya budak nananyakeun bapakna keukeuh tarasi mah sabuni bunina tarasi tetep bakal kaangse. Matak jelema salah kapanggih bisa eureun tina salahna, nu paling paur mah jelema salah teu kapanggih deudeuieun. Jadi ari urang lain salah, jadi urang nu hadir di dieu lain teu boga salah, bisa jadi teu kapanggih. Anapun batur nu kamari digebugan, ditenggelan, diwiwirang, dikana Facebookeun, itu mah kauntungan Pak. Naha bisa eureun tina salahna da wirang ku kapanggihna. Nu paling paur urang Pak, anu salah teu kapanggih, asan menutup diri, asa aman we. Padahal mah kade aya rencana Allah kumaha lamun dibukakeun di akhirat. Aduh, wirang tah. Ledang salat, ledang zakat, ledang saum, ledang ibadah haji datang ka Gusti Allah, ku Allah ditolak. Naha aya dosa di alam dunia nu can dihampura. Pan bingungnya. Matak wayahna ti ayeuna ibu teh lamun boga kasalahan ka dulur, ka tetangga, ka baraya, bubar ti teh gedor. Assalamualaikum gitu cek itu teh waalaikumsalam, aya naon bieu teh geus pangajian nepi ka keuna kana hate urang teh boga masalah jeung maneh, bareto pernah ngahina maneh, ngaledek maneh, nuding maneh, jeung mitnah maneh, bisi maneh can minta mere hampura ka kuring, kuring deuk minta hampura ka diri maneh, maot teh ibu teh isuk tah janji Allah kami moal ngahampura dosa manusa samemeh eta manusa silih hampura antara manusa jeung manusa. Kahartos ya balik teh dieu ka salaki bisa anu rungsing. Bisa anu kerungsing di rumah tanggana, tabalik teh bayarna tangkep, ah aya tong jadi. Pan cek salaki teh kunaon ai maneh pan tadi meminta rag talak ayeuna jadi moal jadi. Oh, bieu ngadengeunana gerhana. Eta anu kuduna teh. Anu sok ngebenci batur jadi henteu, anu cuak ka batur jadi cinta. Tembongkeun we ismi ku sifat welas, ku sifat asih, ku sifat nyaah, ku lembut hate, ku asak hampura, ku nulung nu butuh, nalang nu susah, ngajait nu teu mer oncor ka nu poek, ngahudangkeun jelema labuh, ku hayang barang bere lain hayang dibere, tah eta disebut hamba Allah. Kahartos ibu akan wae sok kira-kira tunduh balik gitu. Kitu kahirupan. Matak ternyata butuh proses. Dunya diciptakan ku Allah, pek hayang aman nyicingan ieu dunya, geura caricing dina ismi kami, geura cicingan awak urang teh dina asma pangeran. Da alam dunya ruksak teh teh bongan urang teu cicing dina sifat Allah, bongan urang sifatna jeung hawa nafsu jeung sarakah. Lamun hawa nafsu jeung sarakah berarti urang teh lain niron sifat pangeran, tapi niron sifat sato. Lalajoan ku ibu orai, pan orai teh ganti kulit, teh ganti ngaran. Paingan pangajian di urang teh loba ruksak, heuh da eta ganti kulitna teu ganti jeung hatena. Tiung ganti, baju ganti, majelis ganti, ustad ganti, tempat ganti, tapi punten nu rudet anger, nu pasea anger, nu kukulu nu anger, nu kumed anger, berarti si eta ukur ganti tiung jeung bajuna, teu ganti eusi hate nu sabenerna. Well. Alah, matak babari ruksak. Kunaon ruksakna? Bongan pangajianana ganti baju ganti tiung teu ganti eusi hate. Asupkeun kana ngareneng jeung orai gresok. Pan orai teh sarua kitu, ganti kulit teu ganti ngaran. Well, geblus deui kana awak teh lain sifat Allah, nu aya teh sifat bagong. Padahal umat Islam teh tara ngadahar daging bagong, haram daging bagong. Umat Islam pang fanatik na teh sudi abrig-abrigan teu suka aprak-aprakan keur nanahaon haram keur awak kuring ngadahar daging bagong. Kabeh ge nyahoan geus teu kudu diomongkeun umat Islam tara ngadahar daging bagong, tapi hampura daging bagong diharamkeun tapi naha sifat nyuludukna jiga bagong. Well, mun geus ngomongkeun batur teh dicare ku ustad teh paduli we kumaha aing nyuluduk we. Tah ibu nu nyuluduk teh kumaha maneh we. Daging bagong diharamkeun tapi naha sifat bagong aya di urang. Matak hakikat hirup teh geuninganan. Lalajoan we tina alam dunya ge geus loba. Tuh di dieu teh seungit-seungit aduknya ieu teh. Bener ieu teh. Tah dina aduk bisi ibu hayang apa? Tong we ka tempat aduk. Panjuk kurumuy aduk mah laleur, da laleur mah lain teu hayangeun kana madu, laleur lain teu hayangeun ka nu seungit, ngan laleur mah resepna ka nu bau-bau. Tah ti nu bau eta ku laleur diambuan, datang ka imah ibu napel deui di nu bau, ditapelkeun ka nu bau. Pan jelema teh ayeuna mah geus ampir jiga laleur, eunteup di tempat goreng, nepikeun ka gorengan, sangkan batur garoreng kabeh. Tah lamun aya mangkeluk manusa nu sok nepikeun ka gorengan batur, eta mah lain manusa, laleur kitu mah. Aduh, well. Kade irung manusa, bibir manusa ari sifat laleur. Lalajoan ku urang teh anu ngahasilkeun madu teh nyiruan. Nyiruan ngaran-ngaran nyiruan nyesep saripati kembang anu alus, ngalahirkeun ngaluarkeun madu anu alus, pan jadi obat keur sararea. Tah manusa teh madu, lamun omonganana madu geus amis, punten boro-boro mah kolot budak leutik ge miru resep. Ngan lamun omongan urang patrawali boro-boro mah budak kolot ge kabur. Naha pait ngomongna. Karek ge ungah saeutik tong lila teuing ngajadog di imah teh bisi leleungiteun. Ah, nu kitu patut patrawalik ibu. Matak bibir teh kudu diulik ku bahasa alam. Bahasa alam teh ieu, bahasa alam teh, bahasa alam teh ieu ye, bahasa alam dunya. Reret deui ku urang teh hileud, hileud caricing dina hiji tangkal, muntal dirina ku ramat lancah, bijil jangjang ngaranna ku kupu. Tah jadi manusa teh talung keneh jadi hileud ibu ku puasa, ku pangajian, ku ilmu, dibuntel hawa nafsuna, maka nu lahir adalah jangjangna. Naon eta jangjang teh? Lengkah anu benerna. Mata tina hileud jadi kukupu, jelema ngewa kana hileud tapi naha resep kana kukupu, padahal kukupu sumberna tina hileud. Nya da ngaji jeung urang mah teu loba mukakeun ayat, eta we ayat anu ku Allah diciptakeun. Awak ibu ge pan ayat, tong nyieun halis geus boga halis. Geus boga halis nyieun deui di luhur geresok. Pan puguh we eta teh jiga ramat lancah ibu teh. Geus boga halis nyieun deui halis di luhur. Sedengkeun manusia mah ulah nyieun halis geus boga, ulah nyieun huntu sanggeus boga huntu, ulah nyieun kulit sanggeus boga kulit, ulah nyieun hate sanggeus boga hate, ulah nyieun awak sanggeus boga awak. Contoh nu leutik boga halis tuluy nyieun deui pan riweuh jadi halis dua. Emak mah henteu teu nyieun halis ngan nu aya dikerok. Diganti pan ku patlot, heuh ngarerepot diri teh balik diri teh pan leungit hiji. Tong nyieun bulu panon sanggeus boga, urang teh geus boga bulu panon keun antep. Da ieu mah pamere ti Allah pan ngeunah bulu panon ti Allah mah kucap-kicep teh hampang. Kusabab urang rada sarakah teu narima meuli 500.000 luk-luk kaluhur. Nah dari weuh nempo urang teh kuat jiga nu beurat kicep kicep. Balik ti dieu gelebug angin badag pan nilep duanana bulu panon palsu atuh tikus rukana solokan kakara ya Allah ya Allah lain ya Allah dudut bulu panon. Tong nyieun bulu panon sanggeus boga da Allah geus nyiptakeun, tong nyieun halis da Allah geus mere. Tong nyieun awak sanggeus Allah mikeun. Pudegdeg awak ibu ngabeukahan bae tong dirobahkeun we. Anyata mah cenah bulu awak teh sidik geus badag jadi rek kumaha mah a deuk diet teu dahar saminggu begung henteu modar heueuh teh ibu. Pan capek. Tong nyieun awak sanggeus boga awak, takdirna ku Allah kudu lintuh, ya lintuh kajeun dahar saeutik, lintuh we. Ieu mah nu lalintuh teh lamun dipoto teh nyarah ngeyeng kieu tah. Cing teh kunaon ibu dipotonya ngeyeng ngarah ka tempo langsing. Ternyata dipanggihan teh dina foto langsing dan nya kieu kuat jiga drum nu di jalan atuh. Nya buleud nya beke nya aduh aing mah. Tong sok ririweuh. Da Allah nyiptakeun anak kitu ya selesai geus we. Tong nyieun deui. Tong nyieun hate sanggeus boga hate. Ari hate manusia ku Allah diciptakeun yuladu alal fitrah dalam keadaan suci. Tak urang teh ulah nyieun hate nu goreng. Allah geus nyiptakeun hate suci, pertahankeun eta hate anu suci. Ulah nyieun deui hate nu goreng. Matak lamun cicing dina hate nu goreng, leungit kamanusaanana nu datang kajahatanana. Kahartos. Tatangga jeung tatangga teu akur ku hate goreng. Batur nyeun gedong urang nyeri sirah ku hate goreng. Bener teu? Batur meuli mobil urang ratug angen ku hate goreng. Batur meuli emas urang ge sarua meuli, batur bisa dijual nu urang henteu da tina lajada jeung COD ku hate goreng teh teh. Sabenerna mah ulah nyieun hate, sanggeus boga hate, ari Allah nyiptakeun hate manusia teh yuladu alal fitrah dalam keadaan suci, pertahankeun kasucian eta hate, nyieun kagorengan geus lain wujud manusia awak teh, wujud kagorengan nu diulik teh. Bener? Tuh lalajoan tukang son asli moal aya nu pangbersih hate na iwal ti tukang son. Pang cape-capena tukang son bari nanyak bari mudun mangul eta anjir mun aing da hoream babetkeun we. Pan kuring mah gincing we ka dieu teh aduh juk langsung diberi penghargaan kudu simbolis nyukuran budak wah cek hate bari urang mah nyukuran ge henteu. Tuh. Pan tukang son mangul eta menerkeun mixer ngajerit saeutik mustami komplain eueuh kabalegan son teh tapi ending akhir pika nyerieun naha bayaran ustad jeung bayaran tukang son teh da gede urang atuh. Tapi eta tukang son teu nyeri hate henteu, da lamun nyeri hate ge moal teu dipareuman hepek we ngan meureun moal dibayar. Ngan lamun tukang son mareuman ieu mik artina panas ku bayaran kuring, lamun panas geus urang neangan solusi tuker we yuk. Abdi jadi tukang son, ta eta nu tiluan naik ka dieu jadi penceramah, da jigana teh jamaah bubar nu hajat ngamuk teh teh. Atuh son rajet ku urang dicoomot tuiu tuiu, atuh nu ceramah sanajan ieu mik anu anjeunna digugulung saban poe di imah, da di teh ceramah kieu mah anger sani tukang son moal teu ngompolan maneh atuh Pak. Naha nya ngarepan jelema bawel kieu atuh. Matak hirup tong sok lalajo takdir batur, da takdir urang ge teu kakodok teu katoong, mending hirup mah jalani sesuai dengan takdirna masing. Nana gerhana. Da lamun dilogikakeun mah geus moal jadi penceramah moal. Buuk rancung. Baju kieu, celana kieu, leumpang ngungkug. Pan bege leumpang tadinya kena ngungkug we geuning. Malahan mah di lebak ning aya warung anu warung nu ieu dingin warung anu jiga eueuh nu meulian da ting saha nu meulina sidik warung di dinya nanyakeun heula bieu teh ibu palih mana cing teh anu acara ekah nah cenah aya naon pangaosan cing teh saha ustadna ibu nana gerhana oh akal mah cenah Asep ngopi heula bakal telat ustad eta bari ka aing teh artina teu apaleun. Sabab meureun nu dibayangkeunana nu ngaran ustad teh udeng badag gamis ngangsar sorban ngagaplek kurumuy jiga ojek online tuh. Cing teh dasar si ibu teu gableg TikTok. Tuh. Lamun lain ku takdir kuring cantang teu jadi penceramah Pak. Naha bajuna kieu, calanana kieu, wujudna kieu, buukna kieu. Moal jadi penceramah lamun ku logika, tapi cek takdir Allah ternyata teu dititipkeun dina bajuna, teu dititipkeun dina kopiahna. Ku takdir mah segala rupa ge bisa terjadi, naon perkara cek manusia teu mungkin, cek Allah mah kun payakun bisa ngawujud. Matak saban takdir tong coba-coba ngahalangan karena takdir batur. Mun dihalangan takdir batur ngadon urang nu capek. Tuh, pan cek urang ge ceramah teh eleh ku hakaneun mah tah. Sok tuluykeun. Aduh. Kene ceramah-ceramah beuteung kudu seubeuh. Kade sesakeun keur urang. Ulah dibeakeun kabeh keur jamaah. Embung dua di imah teh aya genepna. Aduh, ampun tuh. Matak alam dunya ieu teh wayahna cicingan ku ismi, ku asmana Gusti. Malahan mah injem gara sok asma Allah teh. Pan ieu teh Eka, borosot boga budak injem namina. Make Abdul, Abdurrahman, tuh Abdurrahim, Abdul Gopar, make Abdul. Injem ngaran Allah teh, asma Allah teh injem, tapelkeun kana awak budak, sugan we atuh sifatna ngawujud dina dirina, cicing dina jasadna, sumaramah dina bayahna, katempo dina pagaweanana. Lain ieu mah ngaran teh Prengki, pagawean ngurek gerasok. Prengki, itu tukang goong, nu tukang tuh. Da eta loba teuing lalajo film Korea, mere ngaran budak teh dicocokkeun nya. Kadang-kadang mah disingkat ngarah romantis. Bapak Abbas, Inung Kokom, Baskom. Eta mere ngaran budak, aduh aing mun asal liur. Talung kene ngaran kolot baheula Arnasik, Arnasan. Jeung ai kolot baheula mah da meureun can wawuh jeung Quran, can wawuh jeung hadis, can wawuh jeung ulama. Mere ngaran ka budak teh lamun tina A I U E O. Aan, Iin, Uun, Oon. Matak aya budak hiji teh bingung mere ngaranna. Lamun Senin Neni, lamun Salasa Asa, lamun Rebo Abo, lamun Kemis Iis, lamun Jumaah Aah. Boga budak dua ngajuruna asa Rebo jeung Jumaah Sarboah. Kekan bae. Ngan ku sabab ayeuna mah urang geus rada paham, geus rada ngarti, injem sok. Injem sifat Allah, asupkeun kana ngaran budak, pan jadi lucu katempo Islamna, katempo agamana, jeung katempo we mika cinta ka pangeranna. Sesuaikeun pan ieu ge panana ieu. Da urang Sunda urang. Pan urang Sunda mah teu leuwih teu kurang ngaran teh kitu we, Nana. Tatang. Kitu we, Didi. Asep. Panglobana ngaran Asep. Mungkin jeung aya Asep Kobra. Da eta beureun baheulana pernah digegal kobra meureun. Aya Asep Unai. Aya Asep Taneuh. Aya Asep Orai. Ah, da eta si eta sok keluar leor wae meureun. Tuh, tuh Asep Bedog. Aya Asep Bedol. Ah. Nah, ari geus gede nya ngalani diri sorangan. Injem sok. Sabab kewajiban indung bapa ka anak teh al asma'u minad doa, bere ngaran sabab ngaran teh bagian tina kahaya. Bere ngaran nu alus. Bere ngaran anu alus. Heuh ulah nepi ka nurutan ngaran urang Eropa. Prengki, Prengki ai kulit wereng. Riweuh eta si Prengki. Tapi da eueuh moal aya ngaran Prengki mah. Enggak, hah? Ah, demi Allah teu niat nyindiran, demi Allah henteu. Ieu mah ngajudul we. Power, ai papanggilan ngerasa lagi ka pamajikan juga nu heueuh. Obah, obah, omah, omah. Ai barang hakan hulu peda. Lahir we budak, didikan ge jadi goreng atuh da. Didikan da jadi goreng atuh. Budak otogo wae tengah puting, indungna rungsing, bapana dijejak hudang atuh sia teh. Asup ka jero risbang, bapak ngagugu geblus ka risbang, kumaha cek ibu nyai ulah rungsing wae, tong ogo wae. Kakaut pak dihandap, kaut kaut kaut. Karena papan kumaha cek ibu tah nyai aya jurig geur kakaut. Pan kasigeung bapak disebut jurig nolol pan tina handapeun risbang ditunjuk ku budak mamah ieu jurig teh. Aduh, nepi ka eta ka bapak. Tong diwawuhkeun jeung nu kitu patut. Kadang-kadang didikan urang mah ka budak dititah pedit. Lamun maneh boga dahareun tong diameng kaluar bisi batur hayang maneh can seubeuh. Nitah naon ari eta? Dan nitah pedit teh Pak. Heueuh nya. Anguran mah didik budak teh sing balabah. Lain heuay ditunuh. Atau kuat genah eta nu heuay wat perlok. Aing tutupan aing sieun kasedot teh. Ah, geus pikaseurieun wae ai pengajian di dieu. Bere ngaran anu hade, didik anu alus. Sabab lalakon ieu budak teh 9 bulan dikandung ku nu ngaran indung. Sabulan ngaherang, 2 bulan gumidang, 3 bulan gumulung, 4 bulan mangrupa, 5 bulan usik, 6 bulan malik, 7 bulan maju kolot, 8 bulan ngora deui, 9 bulan sang kocek sang gudubra. Ripuh ibu ngandung teh, tanya we nu keur ngirah, nangkuban sok sieun bitu, nyangigir sok sieun bahe, nangkarak sidikan eungap, deuk teu eungap kumaha atuh dah, bengok budak dina jero beuteung karek 7 bulan ge, bapana mah geus tataekan kana lalangit. Nya ceu? Duh, ungeuk da meureun ngalaman. Lieur ah. Beukeun bae da budak mah moal ngartieun. Kalau mau nanya, mamah bener cek Pak Ustad, abdi keur 7 bulan jero beuteung bapak naik kana lalangit nya begitu. Da lain lalangit eta. Nangkuban sok sieun bitu, nyangigir sok sieun bahe, nangkarak sidikan eungap. Ripuh ripuh, capek capek. Kurumuy aya budak tatangga ngalahirkeun, ternyata tanpa daksa, da ngagebeg atuh make jeung aya bahasa amit amit jabang bayi. Matak di lembur mah nu jadi korban anu ngiram teh ieu tah. Saban aya nu ngiram jiga nu ijid we nyiduh ka urang teh rujit cenah geuleuh kana nagara cita ibu kunaon heuh pan ngarah kasep jiga maneh kitu. Padahal da budak mah kumaha bapakna. Ieu teh jadi korban di lembur teh ari ibu cita kunaon jiga nu geuleuh ka abdi heuh pan cokolat baheula cenah kudu ngewak anu kasep ngarah boros budak teh kasep. Atuh cing teh lamun budak kasep jiga urang mah engke tetangga curiga iraha ibu jeung urang. Padahal budak mah kumaha indung jeung bapana Pak. Asli indungna beke bapana beke nya baru sauted we. Indung jangkung, bapak jangkung, kurumuy budak ya jangkung. Indung bule, bapak bule, kurumuy budak ya bule. Indung hideung, bapak hideung, kurumuy budak ya tutung. Da eta mah fitrahna manusia. Da lain warna kulit, lain ras, lain kedudukan, lain harta, lain banda. Nu darajat manusia nu sabenerna gergantung katakwaan nu sabenerna. Bener Bu? Saya tuh kudu riweuh atuh. Bere tah rek bebe heuh sok sarekeun dina kolomeran. Hayang bebe ni asal loba dedengean aing ceramah teh. Tuh. Bere ngaran anu hade, didik anu bener. 8 bulan jero kandungan 4 bulan ditiupkeun ku Allah. Jodona patina bagjana jeung cilakana. Jodoh pati bagja cilaka kun payakun dina 4 bulan 120 poe geus ditiupkeun. Tak ieu mah piluraheun, tak ieu mah pikadeseun, tak ieu mah piustadeun, tak ieu mah pibanar adukeun, tak ieu mah pibanar sayureun, tak ieu mah pihadroheun, tak ieu pi MC-eun, atau itu pisoneun. Da Allah teh geus nyiptakeun nu kararitu matak urang tong sirik ku perkara anu tumiba ka batur geus ditangtukeun ti dituna Pak. Kuring nana gerhana kudu datang poe ayeuna jamna jam sakieu lewat jalan eta. Tuh kudu aya anu heuay, kudu aya budak nu hayang obo. Ieu teh geus ditangtukeun ti dituna jadi tong riweuh. Ya. Kuring datang ka dieu kudu suguhan ku sakieu ieu teh geus lain rencana Pak, geus ti dituna. Ayeuna beres ti dieu kuring asup ka ditu dibere gule eta teh rencana eta teh. Ngan kanyataan mah teuing da lamun eueuh mah teuing atuh. Geus bagian tina rencana Allah sahingga manusia mah manusia ukur rencana kun payakun mah Allah nu boga. Manusia ukur berproses tapi sukses jeung hasilna mah nyangakeun Gusti da kumaha salira. Ngan ibadahna keur manusia mah ikhtiarna ulah cicing ka hartos. Matak lola geuning pada dimulia nyieun patung. Nyieun patung di Purwakarta naon maknana? Lain patung nu kudu disembah, lain patung nu kudu dipupusti, lain patung nu kudu dipigusti, tapi patung teh simbol kahirupan manusia keur Jawa Barat. Yen urang Jawa Barat ulah matung, ulah cicing. Nah make jeung ulah cicing jiga patung, heueuh patung mah laleur datang ge teu bisa nulungan. Urang ge ai matung mah atuh lapar teh eueuh nu melaan. Aduh, kakaranya oh-ohan, oh eta teh nya. Pan urang pernah ngawangkong jeung gubernur. Saha gubernur teh teh? Bapak saha teh? Bapak aing gitu. Apaan bapak ibu mah Udin. Bere ngaran nu hade, didik nu bener. 4 bulan jero kandungan ku Allah geus ditiup jodoh mana patina ba tah kuring. 40 tahun acan nikah geus aya ti dituna Pak. Padahal ieu teh pelajaran hirup kasep sakieu mah lumayan, duit boga, terkenal heueuh, naha jodoh hese. Ayeuna tukang son kasep teu pati. Duit teuing, terkenal walohi, tapi parantos gaduh. Tos gaduh bojo. Tuh cek urang oge. Jadi kumaha ieu teh hirup teh asa lieur. Da ibu ge meureun aneh nempo urang kasep heueuh, duit boga, terkenal Heueuh. Tapi nah kana jodoh hese nya. Ternyata Allah teh nyimpen kahirupan manusia teh sangkan manusia teu ngarasa sampurna yen kuring teh lemah. Kasep boga, duit boga, terkenal heueuh, ngan lemah cek Allah teh maneh. Palebah mana lemahna? Hese jodoh. Dari teh mecakan ngalaman bobogohan ngadon dipegatkeun di jalan aing. Oh, init kitu kali itu ka Pangandaran berdua. Cinta sugan we neng eueuh nu wawuh di ditu nya cenah. Di ditu oh, mau mobil. Gek we diuk di Pangandaran ning aya warung belah ditu. Tadinya warung remang-remang nih. Belah dia warung. Aya ibu di ditu ge. Nanya ho apan beja ti tukang son abdi ge. Ieu teh jelema ustad ge da manusa. Ku sabab berpikirna di Pangandaran moal aya nu wawuh, akhirna leungeun ka Bogor teh herang, hayang pan nyabak keketeyepan eta kana meja. Kebeunang, madegdeg ibu, ratug antara sieun dosa jeung hayang. Dicekelan eta leungeunna. Nah eta ti tukang, aduh cenah Pak Ustad nana dikepeskeun, dikepeskeun labuh situ. Dikepeskeun. Ditanya weh, saha cenah Asep ieu ka kuring teh. Cek hate mah eta teh kabogoh, ngan bibir mah jadi lain. Naon cing teh pun adi. Nah ada juga motrot atuh. Hayu cenah mantog gitu. Cing teh nah ngajak balik hayu cenah. Balik di jalan teh turun cenah dieu. Nah cing teh makin turun putus, nah makin putus geuning teu di aku aing kabogoh maneh gitu. Ternyata jadi ustad teh berat Pak, bobogohan wae lieur aing mah. Ngabonceng awewe gujrud salah lemur, aduh aya ustad ngabonceng awewe, matak urang teh ngabonceng doma pernah harita teh. Tuh. Ternyata disebut ustad, disebut kiai teh pager Pak. Matak ulah nepi ka dol eta pagerna kudu beres ieu koncina ngarah urang kuat dijagana. Lamun jadi ustad jadi pagerna hampura moblos we koncina, rujad koncina, loba nu teu godebag kana jurang kahinaan nu sabenerna. Bener? Talungkina jadi tukang sound, deuk bonceng nini nini, deuk bonceng sasage moal aya nu curiga. Moal dibawa ke tempat pinus eta moal moal curiga. Tapi lamun ieu cicing duaan di tempat pinus wah digerebeg ku hansip ongkoh. Matak ah abdi mah tara, tara buncang bonceng aya jam 1 ka ditu mah. Da geus sarare urang. Jodona patina bagjanya silakana geus ditang. Ngan kuring sadar takdir Allah terbaik. Terbaik ibu. Ayeuna neng bobogohan ternyata putus, saminggu ka tukang putus, tong jebleh. Tong dahar jadi suda, sare jadi sudi entong. Sing beki wowog beki daweg dangdan sing alus. Nah, Allah dek ngutus nu leuwih alus keur neng. Bisa jadi pan kabogoh neng nu leungit sabulan ka tukang mah kitu duitna ge eueuhan. Pan penting iya iya sinyal nu datang nana gerhana. Heuh ngan urang na embung. Bisa jadi Allah dek mere kunaon dilambatkeun? Allah leuwih apal mana waktu anu tepat. Iya tah anu hajat pan hayang boga budak teh ti bareto ari borosotna ayeuna. Nepi ka tatanya ka ditu ka dieu hayang boga budak, ai ku can waktuna mah da moal bisa. Bahkan diponis ku dokter moal boga budak, ai cek Allah kudu mah kudu. Jadi tauhid teh kudu lelempeng Pak. Ieu nana gerhana kajeun jam pepelet norowelang urusan hese jodoh anger we. Malahan mah sepuh hampura jago ieu teh pelet teh. Sun adus banyu suci kang adus badan kaula kokosok nyawa rohani mulyakaken idatullah Syekh Ruju Cahya Fatimah Jahlil Karim pintu Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Irung aing kuung-kuungan tarang aing lancaman terangan pipi aing kutu mirian bibir patemu seuri huntu patemu cahaya hah serenge hah baracak sarata teh kudu nyengir 7 poe teh. Nah da digosrok deui teh huntu kuat hese bodasna atuh. Balenyang deui kuring teh ka urang wetan, cek urang wetan aki-aki nu merena Allahumma sri sadana mayar-mayar di buana kabogo hurip sajagat aci sungsang larang beurang aci sungsing larang peuting buah kholdi aci Allah la ilaha illallah. Cing teh abah nah ada ka dieu teh menta pelet kalah ka teh Idul Fitri poho makanya geus apal. Cing teh dikumahakeun gumantung wedal, wedal kuring teh jumaah di beja-bejanya, wedal ieu mah jumaah ayeuna waktu genep, tapi si anu bogoh ka urang pek we puasa genep poe tibatan payu ngadon begung atuh. Wedal teh itu jumaah. Da cenah cekolot ge jumaah mah alusna teh jeung rebo. Jumaah cai rebo daun dipelakeun kana taneuh babari jadi, cing teh kumalum kahujanan, heuh beak we kabeh cenah kitu. Lamun jodoh diurusakeun ku eta nu paling paun mah Salasa jeung Salasa. Seuneu jeung seuneu dihijikeun palebah pasea da moal teu ngaduruk masjid. Orai. Awas orai teh. Orai teh. Heeh nya meujeuh we atuh di nu kieu aya orai mah meujeuh. Nah, tewak we atuh yang nyaho. Agan bae teu ngaganggu. Paling ke bijil tina baju ibu. Keun da aman tapi teu aya nu molongo ka luhur. Teu aya nya. Henteu nu molongo baham ibu. Ternyata lain ku eta Pak. Anger we jodoh pati bagja cilaka kun payakun urusan Gusti. Pan ibu ge kahayang merencana ibu mah hayang boga salaki teh kasep beunghar, bener? Sok ngaraku hayang kasep beunghar pan. Pan kanyataan mun petot. Keun bae petot-petot ge leg-leg we. Naha kahayang mah kasep jeung beunghar ai jadi jeung nu petot. Allah boga rencana lamun ibu dibere kasep jeung beunghar can tangtu sanggup. Hiji bakal galak timuru, WA bakal dipariksa, telat balik bakal dicarekan. Naha nu kasep pasieun dipaok batur, coba jeung nu petot, heuh pan ayeuna ge dilapurkeun. Malahan mun deuk balik heug cenah henteu kajeun. Jadi aya rencana Pak. Pan kahayang mah urang teh beunghar, tapi naha nya kaitu nyuduk adi nyuduk, dagang tinggal hutang, tani ukur daki. Heureut pakeun pungsat bahan sing sadar takdir Allah bisa jadi diburuhan engke di akhirat. Kunaon buruhanana? Jelema miskin ternyata sabar. Tah sabar anu matak mawa ka akhirat, anu matak nyugebakeunana. Geuning urang mah beunghar bari usaha teh henteu gede pira ge dagang aduk. Geus aduk deui nya. Pan irung urang ngangse aing mah. Pira ge dagang aduk tapi nah bisa beunghar. Oh, ternyata takdirna ngan urang ge kudu sadar. Kunaon atuh Allah ngabeungharkeun engke sangkan menang buruhan di akhirat, kabeungharan gunakeun keur nulungan jelema nu sangsara. Tah nulungan jelema nu sangsara, nulungan engke di akhirat keur urang sakabehna. Bener? Jadi aya hikmah, Pak. Kunaon kuring jangkung? Kunaon tatangga beke silih pikabutuh. Panu beke mah tugasna nyokot endog di kolong. Atuh nu jangkung nyokot buah anu ngora bari tangkalna jangkung pan teu kudu make taraje. Geus teu kudu urang hei si jangkung, hei si beke geus teu kudu. Duanana ge boga fungsi masih. Nah, apa majikan gendut, salaki lintuh pan ngeunah. Dikekeupan teh aduh, moal teu kagalei. Meureun. Jadi aya hikmah di balik eta Pak. Mata keur urang sakabehna geus teu kudu rungsing, tinggal narima kana takdirna. Bere ngaran nu hade, didik anu bener, nu katiluna tuduhkeun jalan kana agama nu sanyana. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fidin. Allah deuk mere kaalusan iwal ti keur jelema nu paham dina agama. Saban-saban jelema paham tangtu apal, saban-saban jelema apal can tangtu paham. Sekali deui, sekali deui. Saban-saban jelema paham tangtu apal, saban-saban jelema apal can tangtu paham. Apal kana agama apal, tapi teu paham cara migawena, akhirna ngaraku cicingna agama, tapi naha jeung papada manusa hampir teu awawuh, jeung papada manusa hampir silih caci, silih maki, silih hina, apal kana agama ngan teu paham di jerona. Aduh. Apal kana tiung apal, ngan teu paham kana gawe sanggeus ditiung, matak ditiung ngaguyupuk kana gosip papan beuki, ditiung badag popolotot ka salaki, tiung badag tapi leteuh kaur batur nyieun kasalahan, bibir galing ngagogoreng batur, berarti si eta apal ditiung teu paham migawe sanggeus ditiung. Saha eta makhlukna? Ieu bapak teh. Nya ceuk urang ge. Matak saban-saban manusia teh man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fidin. Nu paham nu rek dibere kabahagiaan teh nu paham, lain nu apal, nu paham, nu paham pasti apal, nu apal can tangtu paham. Ede tilu lah. Matak alam hakikat bakal asup darajat setiap darajat manusia lain geulisna, darajat manusia lain bajuna, darajat manusia lain pangkatna, darajat manusia mah gumantung eusi hatena. Gedong sigrong tapi eueuh nu nganyang, kunaon beungeut nu gableg gedong haseum pamatu. Daek teh ibu nganyang ka jelema nu haseum beungeut. Gedong pan gedong. Ternyata gedong teu ngaruh, Pak. Eueuh nu nganjang, kunaon? Beungeut nu gableg gedongna haseum beungeut. Karek nganjang ge anjing helder geus nagog. Sangsara, imahna butut, ku bilik, malolongo ongko, risbang kaciri, korsina ge ku samak saheulai, tapi rabong jelema nganjang, tempo beungeutna marah mai. Ka mana ece? Ka kebon, engke balikna urang buat ramnya, emak deuk ngaliwat ayeuna brong loba jelema nu datang padahal imahna butut, kunaon loba nu datang beungeut, beungeut, beungeut. Artos. Matak wujud manusia mah punten nu glowing lain beungeutna, glowing karugi-rugi, kudu meuli skincare 1,5 juta bari meunang nganyuk. Ari beas teu kabedag, ari skincare kabedag, beungeut bodas awak begung, paeh weh. Da glowing teh cek orang Eropa, teh cek orang Sunda mah hinyai. Repot deh. Bibir di lipstikan pan repot dahar, kuat calangap teh badag sendok digegel. Naha apan sieun antel kuah kana bibir. Cicing atuh sia teh meuni riweuh ngaganggu teh. Menang ibu glowing, menang, menang di bedak, menang, menang di lipstik, menang, tapi tumbuhkeun kagelisan eusi hate, glowing amis budi, di bedak amis budi, di lipstik amis budi, lucu. Glowing, di bedak, di lipstik, haseum pamatuk, rudet Pak. Matak anu glowing tapi haseum beungeut, bayar heula Bang Emok meh teu rudet geura sok. Bahkan ditangtukeun penyakit bakal datang, ternyata lain tina dahareun penyakit. Ternyata penyakit lain karena kurang sare, ternyata penyakit lain karena kurang dahar, penyakit mah rudetna eusi hate. Matak lamun ibu hayang sehat, sehatkeun hate. Lamun ibu hayang gering, rudetkeun we eta hate geura sok. Kolot baheula barang dahar, jonge, jotang, bebadotan, busuk sintrong, leunca takokak, teu batuk-batuk acan. Barudak ayeuna daharna daging, sate, hotdog, chicken, TBC. Kolot baheula ududna bako, bau, udu di dieu reungit modar di ditu. Lamun si eta geus leungit, balenokna teh anger nyampak, Pak. Aya batuk eueuh, poe ayeuna Sampurna Mil, Marlboro Black, Cisamsu nu alus-alus. Nah, penyakit TBC Indonesia peringkat sabaraha tah boga penyakit eta? Kunaon, Pak? Geura sok pikir. Kolot baheula imahna weh sare oge sakahayang, samak saheulai, simutna butut, dudut ku ditu, dudut ku ieu, angel geus taplak ngacai kabeh. Tapi naha penyakit teu datang. Bu boga budak, ngoret, bawa pan budak teh ka sawah, teuneun dina kamalir, sare di dinya, bener Bu? Jag-jag. Budak ayeuna dinangna, dinengni, bubur sumsum. Susu nage, susu naon tuh. ESGM. Double ongkoh jeung nu indungna. Ongkoh, sapi ongkoh, susu domba ongkoh. Atuh budak teh karakter jadi tilu. Jadi haben geus kitu teh moh moh haben kitu. Hayang motor mah mah. Si raru dek asup kana bibir urang. Kolot baheula wawuh jeung susu sapi henteu, wawuh jeung susu domba henteu, wawuh jeung Indomil henteu, wawuh jeung SGM henteu. Ieu buktina jaragjag. Ayeuna mah pan bisi kurang gizi. Datang MBG. Makan gizi gratis. Bisi budak urang stunting, kurang gizi, cekuring. MBG dibikeun ka nu beunghar, kalah dipake parab entog. Tapi MBG dipake ka nu sangsara, bersyukur biak ti karab. Alhamdulillah, sabab di imah mah eueuh enog, dina MBG aya enog, di imah eueuh roti, dina MBG aya roti. Keur nu sangsara tepat sasaran, ngan keur nu beunghar mah hampura dibikeun eta MBG dibawa ku budak sekolah, diparabkeun ka hayam, Pak. Lebar eta duit negara di kitu-kitunya. Kahayang teh da Prabowo ngadengieun ceramah urang ngan moal ngartieun da sunah urang. Sugan ditepikeun ku Pak Deddy Mulyadi. Atuh kumaha usulanana gerhana ka Prabowo mun eueuh MBG, kop nu sangsara tuluykeun ngan punten tina MBG urang berubah gratiskeun sakola nepi ka kuliah. Mungkin barudak urang jadi cerdas sakolana, jadi sarjana sararea, lahan kerja jadi aya sabab pola jeung pikir anu berkembang. Coba ku MBG burayut we. Kahartos. Kurang gizi, kurang gizi. Budak teh pan dicarek sarapan, teu meunang sarapan di bumi sabab engke di sekolah aya MBG. Budak teh hanas teu sarapan, MBG datang jam 12, atuh pepelengkingan eta budak. Salatri. Itulah Pak fenomena poe ayeuna. Bener teh Bu? Geus ayeuna urang balik deui ka kolot baheula. Baheula aya magicom. Eueuh aseupan. Tuluy deui langseng, elen langseng seeng. Ku suluna ge awi ning. Bledu, bledu. Kuat asa perang Israel jeung Palestina atuh. Bebeledugan. Asupkeun beas kana aseupan, tutupan ti luhur, cabak geus gigi, bebeskeun kana naon teh tempat. Kana dulang, koreh-koreh, caian deui, lalep, ah moal nyaho neng, moal nyaho neng. Mun kolot pasti apal nerangkeun kieu, budak mah apa itu dulang gitu. Apa itu galo? Moal nyahoeun ibu, mun nu gelo nyaho. Geus asupkeun deui ka dinya, beres lelepkeun deui kana boboko, diakeul, leu nepi ka geus diakeul teh, dituang jagjag. Kunaon ayeuna ayana penyakit gula? Sabab penyakit gula teh tercipta sangu panas dihakan. Tina magicom wae aya karatan, tina magicom wae aya aluminium, asup aluminium kana sangu, dahar ku urang zat besi asup, akhirna pacampur jeung dina awak, zat gula kadarna tinggi, patak poe ayeuna budak leutik make jeung dideteksi aya penyakit gula. Baheula pepelakan aya make emes, aya make obat, aya make orea, henteu, tapi hasil mu cekil. Lol Cina ngasongan orea, di oreaan kabeh mang puluh-puluh tahun, mang puluh-puluh tahun ieu tanah urang diruksak ku orea, akhirna poe petani teu ketergantungan kana emes. Leungit mesna petani rugi. Geuning nu ngaruksak teh urang keneh kece. Ya. Huntu eueuh nu pager. Kajian nyengol ka hareup paduli we. Panena mah huntu di behelan, beungeut di bedasan, panon di celaan, ai beuheung hideung. Mun mangeh duit di jalan nyebutna rezeki anak soleh. Baheula rumah tangga aya teu angka perceraian tinggi siga ayeuna. Arawet Pak, padahal bolon baheula budak baheula 9 tahun kawinkeun, 10 tahun kawinkeun, 15 tahun kawinkeun. Oh undang-undang perlindungan anak bareres we teu burung we borosot 12 budak lagi. Ayeuna diatur dengan undang-undang nikah awewe kudu 20 tahun, lalaki kudu 22, 2 bulan cerai. Nah anu nyebut dewasa teh umur lain, kedewasaan mah tah pola pikir Pak. Kajian budak leutik tapi hideung dina gawe itulah dewasa. Kajian kolot geus salat subuh hees deui bolon we Pak. Nya ka harti? Oh poho well. Pek we well welan ibu we lah. Tuh. Ayo wedak baheula naon sarang sangkawung. Jebrod kawung dituar, duruk gunukeun nih nyebutna teh wedak sari pohaci. Lamun deuk di wedak teh baheula pupur aing pupur panyamur, panyamur panyang rupa, nyalin rupa tinu kawasa, nyalin sari ti widadari, kepoh kepoh cing teh manempo anger kitu. Doa baheula mah nya euy barareda. Tapi nah kolot baheula ruksak raraina henteu. Bener tuh Bu? Artina Pak, penyakit terjadi lain karena dahareun, tapi penyakit terjadi karena hate anu rudat. Sok geus teu percaya. Penyakit terjadi kunaon ayana lumpuh sabab loba teuing momotoran jeung momobilan lempang tara, aya kolot baheula lempang eueuh lumpuh. Matak bisi bapak jeung ibu mung lumpuh lempang ti dieu ka itu tutu. Balik deui ka dieu lempang deui. Kumaha cek ibu? Salah kira da gelo kuat teu mapageun. Jadi ayeuna proses olo-olo. Matak hakekat ieu budak diekahan teh tong dididik diwauhkeun ka nu teu bener, didik ku agama anu nyaan. Mungkin di aya guru ngaji, serenkeun ka guru ngaji. Nah peperihkeun urang teu bisa atuh ku guru guru ngaji na cing senah bisa. Bener Ibu? Bu, geus jam 10. Naon? Nah hayang nepi ka jam sabaraha teh nyarane? Allah, hayang nepi ka jam 12 teh tukang soan. Ibu bapak tong dicarek, ulah nyarek ka hayang batur. Hayang nepi ka 12 tong tong dicarek. Mun cek ibu rara ge aloe mah hayang 12 ulah keuneh antep. Sok nagok nepi ka 12, urang mah urang baralik gitu. Keun we antep. Manehna mah antep cenah nagur 12, paling anu ceramahna si raru. Ulah. Da cek kolot baheula ge tuturkeun ka hayangna tong dicarek ka resepna. Nya. Pinter kolot tuturkeun ka hayangna tong dicarek ka resepna. Jadi baheula mah teu fanatik, Pak. Tuturkeun ka hayangna tong dicarek ka resepna. Bapak resep gapleh, tuturkeun we keur gapleh teh ku ibu. Pana dituturkeun jadi moal jadi teh gaplehna teh. Nuturkeun ka hayangna, dicarek henteu, tuturkeun ka hayangna tong dicarek ka resepna. Bapak gapleh, ibu nuturkeun, da moal jadi gaplehna teh. Nah, aya ieu malaikat. Bapak resep nguseup, tong dicarek, tuturkeun ka hayangna, tong dicarek ka resepna, tuturkeun keur nguseup teh. Melengkung jeung ibu. Nepi ka jam 2 peuting. Insya Allah cek salah kita mah tong nguseup bae. Tajawab ku ibu maneh eureun urang eureun. Ngan lamun maneh teu eureun tingali ku aing balong batur isuk diuseupan. Salaki resep joget, tuturkeun ka hayangna, tong dicarek ka resepna. Pa bade joget nya, yu jeung emak jeung artis teu meunang antel ku aing disengekeun sok. Tuturkeun ka hayangna tong dicarek. Pan ayeuna mah lain nuturkeun ka hayangna, loba nyarek ka resep batur akhirna itu nyegang. Tong nguseup oi, haram. Kumaha situ nyaho aing oge gitu Pak. Tong gapleh oi, haram. Paduli we kumaha aing oi, gitu Pak. Hayang kana neraka oi, wah lebok ku aing oi, kitu we ayeuna mah. Da ayeuna mah metode lain nuturkeun ka hayang, nyarek ka resep batur. Bapak keur lumpat atuh dihalangkeun suku nya ti gubrag. Tamatak metode agama teh tuturkeun ka hayangna tong dicarek. Lamun budak ibu resep nyoo peso, tuturkeun, tong dibere bedog. Bere pepesoan. Hartos hartos. Anger pesona mah peso ngan jadi pepe. Pepesoan atuh nyieun we tina garpu-garpu ibu. Gitu. Mun bapak hayang nyandung, tuturkeun ka resepna barengan tuluy jeung ibu, moal jadi nyandungna. Tak ieu makna kolot baheula anu disimpul-simpulkeun, tuturkeun ka hayangna tong dicarek ka resepna. Aya ayeuna mah loba nyarek ka resep teu bisa nuturkeun ka hayang batur, egois. Ai sorangan kudu dituturkeun ku batur, ai palebah batur tara nuturkeun, ai ka pengajian manehna kudu datang, ai palebah batur anu datang manehna ngalah molor pan lieur teh Pak. Bah, ti dogeng waduh. Sadia atuh da. Nah, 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 astagfirullah eta budak. Make ustad atuh hei. Orok, nah, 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 nah. Make ustad atuh. Ibu mah diharebosan nya bieu nya. Bener eta euy. Budak ka urang nah, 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 nah. Bari hare-hare manehna mah tuh. Kuat manggil ngaran tuh make ustad ka urang. Tuh nah. Ganeng tuh. Dadah. Tuh. Tete cek hatena mah, ieu cenah nu pangkasep teh kitu. Pek tuturkeun ka hayangna tong dicarek ka resepna. Insya Allah aman hirup teh. Mata kolot baheula mah dakwahna teh make simbol silib siloka. Make siloka ibu. Baheula mah disilokakeun ieu saguru teh. Luhureun panto make sawen, harupa tojoskeun kana bawang beureum, tutup ku jukut palias, nyieun imah lima kagenep, di tengahna nyang centihang hiji, panyaraneanana sameter ka 2 meter, atuh di luarna nyacabkeun hanjuang. Geura sok pikir, sok kolot baheula da eta. Lima kagenep, lima genep rukun iman rukun Islam, nyang centihang hiji rukun ihsan, panyarandean sameter ka 2 meter kuburan, kaluar ti imah nyampak hanyuang, hanyuang diteunena dina pajaratan, maka kolot baheula tara goreng jeung dulur, tara goreng jeung sasaha. Naha inget euy urang bakal balik ta ieu cirina hanjuang. Pinter baheula jeung budak ayeuna ge. Coba nu ayeuna musyrik. Teu ngarti di jerona aya maknaan. Bener? Naik deui imah tadi imah teh nyieun sawen, sawenna teh tina harupat tojoskeun kana bawang beureum, tutup ku jukut palias. Naon harupat? Ulah getas harupateun. Mun ngomong tos sakama-kama abong bibir teu diwengku, abong letah teu tulangan, matak baheula mah kajian batur goreng tara sabeul-jeplakna goreng. Ye eta awak kuat lintuh jiga orai kadu tara ibu. Tara. Sabab harupat tojoskeun kana bawang beureum, siksik bawang beureum, kecelak-kecelak cai panon ibu, perih ucap tekad lampah tong coba-coba meurihan hate batur. Naha kapeurih si itu bisa napel ka awak urang. Mun urang ngarendahkeun batur maka urang bakal direndahkeun batur. Mun urang ngahina batur urang ge siap-siap bakal dihina batur. Tu geuning bawang teh dakwah, tutup ku jukut palias disebut palias teuing. Nyai omat geus magrib ulah kaluar ti imah sieun sanekala. Keung baheula mah ku sanekala teh. Naha padahal teu panggih-panggih. Keung ku sanekala keung ngagugu kana omongan inung tong kaluar ti imah sieun sanekala nyirekem jeung inungna nyirekem jeung bapana matak jarang nu miceun orok jarang hamil duluan. Aman. Coba ayeuna budak ibu nyai tong kaluar ti imah geus magrib sieun sanekala kumaha ceuk budak urang kadieukeun mama sanekala cekek ku aing ayeuna. Akhirna teh poe ayeuna Bandungan ku bapak pelendung beuteungna luncat lalakina diteteangan eueuh borosot budak. Orang nu tadi nah da tadi ti dieu nya ti dieu lompat ka ditu. Ah aing mah geuwat ngeusan ah sieun naik ka luhur ah. Jadi hampura urang mah ieu. Oh nu tadi eta bener. Oh eta mah orai lingas eta. Keun bae salingas-lingasna orai moal aya nu lingas tibatan salaki nu keur beger. Lingas geuningan. Bawa gereju ka imah. Ek bere dangdaunan ngarah gede. Alus orai milu pengajian mah ibu. Sieun ibu ku orai. Pan eta boga budak tina orai. Ah, tong sok dituluykeun. Hadirin ibu miwa bapak sadaya, sing sarehat sadayana, panjang yuswa sadayana. Moga-moga urang teh ditepungkeun ku Allah Taala, kalayan tepung aya dina rahmat mantena. Rumah tangga na sing sakinah mawadah warohmah, pala putra putu urang sing soleh tur solihah, sing parek milik, deket rizki, anggang balai, sing jauh tina cocobi. Urang tengah doa we keur awak urang sing dibersihkeun hate-hate urang tina kagorengan, sing dibebaskeun ucapan urang tina katebalegan, sing disaekeun akhlak urang tina kajahatan. Keun urang teh ngadoakeun batur bisa kali-kali mangadoakeun awak-awak sorangan. Paparin ti Gusti teh ka diri-diri urang iman sampurna, hate nu husu, lisan nu dzikir, hate anu bersih, akhlak anu sae, rezeki oge anu halal tur barokah. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumbur jemar siampura engeusan nah mah jeung jiga nu kalah ngeuah engeusan. Engeusan geus aya orai dua kali aing mah. Pan sieun sieun naik orai ka luhur. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumbur jemar siampurana paralun anu kasuhun nu ninggali di pamrih billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.